Ia golongan aing nu panghadena nepi ka dina dirina teh geus asa pangkasawargana hirupna teh. Anu mamalahna ka itu na cegekan we geureuhan ka batur. Sabadan. Tah lamun urang geus ngarasa hirup cegekan ngageungeureuhkeun we ka batur, buka deui hadis. Cek hadis aya genep perkara nu bakal ngahalangan kana perkara amal. Hiji nyaeta ngan ukur geureuhan. Geureuhan cegekan. Kadua goreng hate. Katiluna ubudunya, kaopat, saeutik kaerana, kalima, tulul amal, panjang lamunan, kagenep, wadolimu layan tahi, dolim nu teu eureun-eureun. Tapi manehna ngadoliman batur teh make ayat deui make dalil. Eta eta nu leuruk sakma. Sedangkan setiap maca ayat, setiap maca katerangan teh kudu leuwih soleh hate teh. Kudu leuwih jemar gitu pan. Heeh, ai ieu mah kalah beuki menculak, kalah beuki naik nafsuna teh. Beuki neutreuk, boga rasa pangbenerna teh. Padahal lamun balik ka semula mah pantina eueuh kan ka nyaho manusia meulit. Tina bodoh. Bodoh ge henteu pan. Eta urukan aya akal jeung pikiran teh manehna teh kalah beuki ngalunya ka ieu teteh. Ha eta cekolot baheula. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Dharma ukur wawayangan bae raga taya pangawasa. Ana sok sasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan nu katempuhan. Kade ulah lalawara. Heeh, eta euy susah tuturkeun deunana itu saha anu kudu dituturkeun ku aing. Saha pamuntaran aga katunya? Eta kiai-kiai teh ustad-ustad teh pewaris nabi teh tetep eta tuturkeuneun teh. Ah, tapi aya geuningan manehna teh kiai ka batur kudu naek jakat fitrah, manehna ngadaguan pamere batur. Saeta lieurna teh aing mah. Eta lalebanna teh mah. Di PHP-an ke jaket teh kadon pake muli jaket gini. Saya tak kuring nyari takkan teh ustad kiai ajengan lain jelema. Lain ke jelema, lain ke ustad. Ka kiai, ka ajengan. Mungkin teh ayeuna ajengan bohong. Mungkin teu kiai bohong. Ya teu mungkin tah nu bohong mah jelemana. Aing ngaran-ngaran jelema teh tungkul tempat kaluluputan, tangah tempat kalalepatan, samenit ganti sajam robah, janggi sore rajin tar kapake isuk. Tah eta jelemana. Murukan nu matak ceuk hadis ungdur makola wala tangdur mankola. Jadi dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditenyok jelemana sababna naon bisi kapiheulaan ku ngewa jeung kursep. Lamun kapiheulaan ku ngewa sanajan batur ngomong bener dina hukum da ngewa ka jelemana da moal dikuku geusa. Eta akibatna. Sabalikna kapiheulaan kursep. Sanajan manehna salah dina hukum nyaritana dituturkeun da resep. Resep ka jalma na. Tah nu mantap ulah adean ku kuda beureum. Harta batur di aku manehna ngontrak. Tah kitu nu matak cing apik nu matak kudu takwa teh. Ai takwa teh aiwa teh hartina wau teh waroi hartina takwa. Api jadi api lepat gitu ya ulah nanyakeun ka mana pangbalikan pangeran geus mere beja lamun maneh cicing dina jalur kami dina pengabdian 5000 malaikat maka diturunkeun. Dasi lain tengke teh, lain balik sorangan tapi dipapak.
Tasi lain mah pantai nyaho. Oh dipapak ya. Jelema iman takwa maka pangeran cenah ceuk kiai mah dipapak ku widadari. Padahal eta teh dipapak ku rupa-rupa kanikmatan. Dihareup di tukang digigir di luhur. Di luhur. Lamun teu iman teu takwa lain dipapak tapi sia teh dipepeg. Bisa jadi. Bisa dipapak ku lisung. Eta pajak apo ah? Tak itu. Kana kumaha itu ngan sia mah amal saleh we jalankeun. Atuh da eta pa di lempeng-lempeng teh hirup tangan mengkol deui, mengkol deui. Pade hese di lempengna. Hese. Tah, lumayan deuleuh. Nu matak supirna sing bener teh heuhatehna. Teu pira, piraanan ngabersihkeun hate, hayang bagja mah. Qad aflaha man tajaka. Heeh. Jadi ha didinya domirna kana hate. Jadi bagja pisan keur jelema anu geus ngabersihkeun hatena. Eta teh. Hate. Oke we meureun tuluykeun deui Pak. Geus geus tempe. Nah, oh da lebar itu. Paneng mah. Da ye teh ilmu. Tong nyaritakeun ilmu lah dan anu mah. Bener ana ganeng ah. Kalebar. Lebar. Teng butuhkeun teng naon. Sakitu hadirat teh lebar. Kitu yang. Lain dikaregepkeun rencana. Ngan sakieu we ti dewek. Mi HP sisir jeung minyak. Kade kancuran Jepar kok. Tidak rambut ke baheula. Cing balik sia ngomong teh. Engke aing ka bawah lieur ku sia. Mi HP pikir jeung niat kade kaangsonan deungeun. Eta dirupa kudu lain deungeun anu kaluar tina wujud si lain tapi eta dina wujud si lain teh aya anu bedegong aya anu basangkal tingali sejarah nu matak kudu apal empiris teh kitu tah aya anu sok kuat kreok tina pikir pengalaman pengalaman naon sejarah pengalaman Adam aya Adam naon kelainan Adam teh seueur aya Adam Mali. Adam Husain. Aya Adam Main. Adam Jordan aya. Aya Rohan. Tuluy di Rohan ku saha ku pangeran ku Allah. Dawuh Allah teh kami dengekeun abeh jelas. Kami rek niupkeun sabagian roh kami ka Adam. Diup ta? Jadi we hirup aya rohan, aya rohan. Hmm. Tu gede. Eta can bisa nenyo acan. Acan ngadenge acan. Sao? Cing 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 cerdas cingnya nampak pintar Adam keur ngajepepeng kami dawuh Allah rek niupkeun sabagian roh kami ka Adam ditiup we jadi rohan jadi naon hirup hirup dina hirup nate karek gular giler panon nate ngan can aya awas segini can aya denge kakarak usik sarujud tak sarujud diantarana naon nuka rasa kusia hoda eta ngadengekeun teori wungkul barangna mah can nyaho tak eta nu matak loba nu pasea teh teu pangih barangna nya para malaikat teh sujud lain nganung harti kitu
lain sujud kureso. Cisa kali deui. Duh. Sia ada nu ditah teh. Cicilakeun duan. Sujud di dinya teh ngawula. Ngawula. Ka Adam. Di antarana awas nu awas denge nu ngadenge terus papai kaitu aya sabara juta sea dina wujud sia aya sabara ribu malaikat anu musik kalikeun teh bukan anu ngaluarkeun angin anu ngenyot angin tapi aya nu teu sujud rasakeun ku sia naon rasakeun aya nu teu sujud naon salilana teh aya ngagubrageun ka urang naon nafsu tah eta bisi teu pangibarangna ku sia ya Allah diurang kene ya Allah jarobi benar apa bunuh ku ge bae aigas karasa manehna ari lewe ari lewe nu dicaritakeun ku Quran teh sia lain nuduh ka batur nu watak ulah nuduh ka nu jauh ulah nyawang ka nu anggang nu caket geura raketan nu deukeut geura deuheusan teh luar biasa nya pak gawe saha eta dina wujud sia malaikat ngiring pak ha iya tah di mana mau teh paralik deui we kana globalna aye roh kanjeuna kitu tinggal sang aye eta nu sok tinggaleun deui naon geuning aya paribasa cenah geuningan nyawana nyurup ka si anu arwah eta can ngarti eta teh pan roh mah balik deui ka anjeuna tuluy anu sawareh deui balik deui ka malaikat deui gagebleg deui kana gebleganana supaya bawaan balik sok marakayangan naon aye nu sok marakayangan naon tah kulu mauludin yuladu ala fitrah sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya kaayaan bersih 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 orok teh euy kitu eta tulang cileung tulang bari teu apa ngagedean ngagedean tina kahakanan kahakananana kurunyu we ka ngewa ka geuleuh ka sieun ka resep ka hayang ka mu di mana eta di mana di dunya kosong siapa wayang rok-rak di kana kotakeun bisa siapa ngomong henteu agoler we teh tadi alah kumadalang we jang eta kulihat penataan diri baru aku ngerti karena karasanya mantak tanya ke lain hari-hari ke kolote ustaz itu asuk kena dena bayang lain eta jelema apanya eta laluasa yang ngalampahkan salah entong dicarek bisi proses kena daya nu nyarek mah saha polisi tak urang mah ulah nyieun tindakan main hakim sendiri ayah husnul khatimah ulah jadi jaksa sia teh nah da geus aya ieu mah pagawean teh nganukur mariksa we ka batur teh di mana usahanya nya si eta boang ngaji loh lamun ngaji kana bener mah eta fitnahna teh pantes saya ngaji bagong gitu jadi fitnah itu teh teh goblok suudon paingan dunya na bubur asutan batur aya milik teh si lain tatangga can aya milik pek sujud nganuhunkeun ka nu agung tatangga abdi geus kabeli mobil nuhun ya Allah keun abdi nu rek numpakna abdi nu rek mersihanna tatangga kabeli sawah nuhun ya Allah
Keun abdi nurek dibuatna, nurek milu maculna. Moal panas geura sok. Istri herang panon nyanu. Lamun kitu mah istri herang panon teh. Batur tina usaha itu, usaha ieu ngan diomongkeun we, diomongkeun boa ngaji monyet, boa ngipri. Gitu we, jiwa teu dipake mikiran batur sia koplok. Dari puh teteh. Nah, sia teh. Nya ye euy. Nya. Kolot nu. Cing nepi teteh kana rasa. Oh, kain nu nyaho. Nepi kana rasa bakal yakin teteh. Ugo aing teh ngagebray aing teh poekeun. Tak itu jang peh jalan ke desa popoe ayo eta pak anu urang sepertinya goreng heula baheulana urut garong urut gitu urut naon Allah maha hampura asa si lain ti detik ieu ti menit ieu tobat cing bener tobatna ulah rek sakali-kali deui ngalampakeun anu ku si lain nu matak piripuheun. Ah geuning usaha geuripuh. Goblok. Bari jauh tina kitu kana usaha atuh. Lompat ka kana dunya. Kieu we atuh yeuh, kieu we yeuh. Abe si lain jadi ubar jalan ka sawarga mah rumit. Tah eta we pikiran. Rumpil kudu ngaliwatan hese capek susah payah pahit getir lara balangsak cinekna naon rupaha perjuangan mau bisa ngewujud tanpa pengorbanan loba rurungkang loba cucuk loba cucuk oh iya munjalan ke nerakanya babari harurung harerang pikabi taun dulu jang pikabi taun tanya hojo juralit teh urang teh teh sagoreng teh patakula kapita bode abdi kitu budak gora baheula bogoh ka kolot eta teh nafsu teh nafsu ari geus bekening ah hare-hare nongongan pati oge nongong we Ya, gitu. Jawab ku akang sudah keur noron gitu. Godah marah. Eta cikana ngomongkeun alus dia. Tak kitu deuleujang. Oh, jadi henteu kudu sabegemleungna bener urang teh usahakeun kitu. Ngan ekosistem pake tak urang teh asa berat teh kana bener jang. Pek ya pecahkan cicing weh ya di masjid hayang buka rejeki teh pek ulah keluar di masjid berang puting kurosul ke disarek dulu dekumaha anak pemajikan si lain di nah di waragadanana aite istiar panghadena ibadah teh dulu maraban anak pemajikan ku rejeki anu halal kita weh helanan patokan urang Jauh. Tata teh patokan teh nu kitu. Kitu we patokan urang mah. Moal sia. Kopi usiling teh. Cicing leuneun. Aya ieu ge kopi mah loba. Nu usaha. Teteh nu usaha teteh ieu karunya sarua we jeung urang. Ulah carekan kan. Heeh jeung euy. Nanyakeun agama efek itu deui. Eta adat teh. Da tukang kopi teteh boga anak pamajikanana bae dituna mah. Jang nafkahan. Da kudu dahar meureun. Bae. Jeung tibatan maling meuning na dagang kopi. Matak bae geus dicarekan. Jauh-jauh domi. Tah kitu jang. Geus heulanan sepi ka dijanya. Di mana aya waktu samudeuy. Di mana aya waktu urang ngobrol deui geura lamun hayang ngobrol nepi ka tamat mah jeung dewek datang ti peuting. Ti peuting.
Urang ngobrol. Kerbajana sepi jempling. Urang pangihkeun sajen tanda-tanda kagungan pangeran anu aya dina wujud silaing. Eta. Hah? Siapa? Itu sate mendewek pengacara. Oh nyata kedai pangkat urang mah pangkat rakyat inya panya heeh eta nu galeude geura mun karunya teh ku awam-awamna naha di kamanakeun agamana agamana hongkoh di nagara teh agama teh aya menterina hay kitu heuh tapi nah bet geus korupsi mending geus eueuh khawatir hay paniatanana mah danyaah ka nagara jeung ka masyarakat teh teh pak dek ngamuara dina hiji tujuannya eta keur kapentingan negara jeung bangsa. Komitmen awal teh kitu pan komitmen awal. Dan akhirna ka itu tah. Hota teh syungul khotimah teh nu kitu. Goreng katungtungnakeun lain orientasina dek mah kana kakawasaan. Kana kadudukan. Lamun panginitanana bener-bener mah rek jadi medium. Ieu mah da lain dek usaha. Keur kabeungharan pribadina tungtungna ngahalalkeun kana sagala upacara. Jadi we jelema borangan mah nya aya pamimpin borangan. Nah, borangan sieun ku jurig lain. Naon? Sieun teu beunghar. Sieun teu lega sawah, sieun teu lega mobil, sieun teu gedong alus. Duit rakyat, duit negara dihakan teh si sapi teh. Hay pagi kabur geuningan. Mah akang geuleuh lain geuleuh aing mah. Karunya ka rakyat tingali rakyat teh fakir miskin teh loba keneh leuh. Bari jeung fakir miskin mah ukur dahar. Lamun aka dijadikeun pejabat teh kumaha? Tah teuing. Wawa leuwih. Ieu teuing bakal leuwih akang mah ulah waka kitu. Kana antep da aya balitunganna da beda jelema mah jeung sato. Seperti anjing buduk di jarian paehna teh ngukur samat bilatungan tapi jelema mah sajabat ti bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Bener. Oh begitu ya. Itu doi. Eta Om Bandi. Terima kasih atuh Dawala atas perhatiannya. Terima kasih, Tai. Kembali. Kembali. Tak itu, Jak. Kaya nama orang balik, we, karena pokok orang. Balik, dewe, ka. Salaku warga negara, anu ngabogaan rasa tanggung jawab, pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan, anu aya patula patalina keur kapentingan negara jeung bangsa. Eta pokona mah ieu nama urang mah. Ngan mi hape eta hate. Lamun silaing dina waktu ayeuna geus boga rasa geus bisa, tah eta nu dipikamelang ku dewek teh. Ieu. Bisi ka doktrin. Bisi ka pangaruh. Bisi aya nu nyuci otak. Kade. Dar we sia teh ngabom atawa bunuh bom bunuh diri. Bunuh diri ta eta kade. Tong boronya ah ka diri batur diri sorangan geus diri pikajaan. Dosa gede. Eta teh gede dosana teh leuleu. Diri sorangan. Apa jihad? Alah. Jang jihad mengelehkeun hawa nafsu tanu kawengku ku dadana silaing. Eta jihad mah jihad. Ah, kawarangan hawa nafsu jihad.